lalaki nu baki nyandung. Karena lalaki gagah, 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 siga pamaksudi. Awewe tedak di candung. Karena awewe bengong, awewe bengong, awewe bengong, awewe bengong, awewe bengong, awewe bengong, awewe bengong. Siga nel pakot. Lalaki nu tedak nyandung. Karena lalaki sieun, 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 sieun kana kolot. Lalaki nu beki sare. Marana lalaki sugi, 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 isuki suk loba nu nagi. Awewe nu hudang na berang. Marana awewe malas, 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 kudu disebor. Hulap nung tuna bondolan istilah kini, bondolan istilah Jawa, bondolan istilah kini, bondolan istilah Sunda. Naon hartina bondolan, kata orang Sunda mengatakan. Naon hartina bondolan, orang Pasir Uni mengatakan. Sejagat anu katana pecah.